Reaketa kanu dikokolakeun pikeun ngamumule turta ngariksa budaya Sunda, salah sejenna ngawanohkeun kasenian turta kaulinan barudak baheula kana noman tuturus bangsa. Sakumaha anu disorang ku salah seji sakola di Kabupaten Bandung ngaliwatan kagiatan aksi remaja Sunda ancokeun siswa di Kabupaten Bandung jeung sabudeureunana poe Minggu nu anyar kaliwat. Mang ratus-ratus siswa ti mimiti SD, SMP, tepi ka SMA, sarumangat naker aub dina mang pirang lomba seni budaya Sunda, aksi remaja Sunda atau aksara, anu dikokolakeun ku salah saiji SMK di Kabupaten Bandung, poe Minggu nu anyar kaliwat. Eta kagiatan teh dikokolakeun minangka tarekah ngawanuhkeun tur tangga mumule seni budaya Sunda kanonoman, anu kiwari meh-mehan kalindih ku jaman. Eta kagiatan teh mangrupa lomba nu ngawengku mangpirang kasenian turta kabudayaan ti mimiti sajak Sunda, pupuh, tembang Sunda, kaulinan, kawas damdaman, boy-boyan, galhasin, egrang jeung sajabana. Harapan saya untuk kegiatan aksara ini bagi para peserta, khususnya terutama anak-anak SD regenerasi bangsa ini, mudah-mudahan dengan diadakannya aksara ini bisa semakin menumbuhkan rasa kecintaan mereka terhadap budaya Sunda dan akan terus terlestarikan dan terjaga dengan baik. Bisa geringan eta, Kepala SMK Negeri Tilu Bale Endah nembrakeun. Kagiatan samodel kitu teh arang langka dikokolakeun ku pihak sakola sejena di Kabupaten Bandung. Kukituna dirina umaja ka sajumlahing sakola, sangkan ilu biung ngariksa tur tangga mumule budaya Sunda. Sandi wanohkeun dalangkung caket kamurang kalino ayeuna. Kumargi di jaman ayeuna tos teu aya pisan eta kaulinan-kaulinan Sunda teh. Ditinggal dina lingkungan kampung-kampung, terus misalkan di Banjaran, di Balena, maupun di kota mah, terus ke ayam pisan. Kecuali kegiatan ETT upami ayah dina lomba-lomba 17 Agustus, namanya sok ninga, tapi kan sekali. Nah, dina langsung kota ayana, musim kuring, atau kegiatan pramuka SMK Negeri di Balena, akhirnya di lomba misalkan ETT ngaraksa deh lah kaborang kali tah geningan ieu teh kaulan ieu teh menarik atau misalkan kaborang kali teh resep. Sakumna patandang anu aub dina eta kagiatan dipiharep bisa ngamumule seni budaya Sunda dina kahirupan sapopoena tur tahiji mangsa bisa jadi duta seni budaya Sunda. Upama nonoman Sunda mikawoneh seni tur budayana, tangtu harkat derajat Ki Sunda bisa leuwih nanjer deui. Iwan M. Ridwan, Bandung TV.